Lamun urang nyaritakeun maut berarti nyaritakeun alam akhirat. Aya jelema nu geus teu betah di dunia iri kanu maut. Lantaran umurna geus kolot model Mang Haji Pendi asal ngadege nu paeh be marah. Sia teh Israil lain ka aing heula. Marah. Unggal aya nu maot sahanapeun manehanana marah. Teu beres Israil cek cenah. Atuh aing heula bae cek cenah. Geus teu betah jasa hirup di dunia ieu hayang gegeuraan. Kukula ditanya lantaran sering Mah Haji kunaon sih sok mamarahan kitu hayang geura maot. Hutang. Hutang gede jasa. Loba jelema nu hayang maot teh macem-macem. Aya nu hayang maot teh karena gede hutang. Aya nu hayang maot teh karena diusir ku pamajikanana. Aya nu hayang maot teh gering teu eureun-eureun. Aya nu hayang maot teh lantaran hayang gegeuraan kapanggih jeung Allah. Masya Allah. Mengaji hayang gegeuraan kapanggih jeung Allah. Hayang geura kapanggih jeung Allah. Atuh masalah urang doakeun mudah-mudahan Mang Haji Pendi dicepetkeun. Tuh aya nu hayang gegeuraan kapanggih jeung Allah sedengkeun kapanggih jeung Allah mah moal bisa lamun teu maot. Berarti hayang gegeuraan maut. Ya Allah ya Rabb. Dumanta hayang gegeuraan maut lantaran percaya diri bahwa ketika maut kapanggih jeung Allah jeung kapanggih jeung kanikmatan kubur. Jelema teh aya nu dibere kepercayaan pasti ketika maut pasti kapanggih jeung kanikmatan kubur, yakni kanikmatan hakiki. Aya anu yakin model kos kitu. Nah kuari dek nanya ke Mang Haji, kira-kira Mang Haji lamun maut yakin bakal gitu na? Bakal kanikmatan kubur yakin? Atuh lamun yakin mah ti heula we nya. Lamun yakin mah ti heula masalah. Ya Allah ya Rabb. Urang maut eta kan sakaratil maut pangnyeri-nyerina. Tapi urang ningali tingkah jelema nu sakarat teh rupa-rupa. Pengalaman kula ye, pengalaman kula ningali nu sakaratil maut Masya Allah. Aya anu tenang. Nyaho-nyaho maut. Aya nu seserian, serina kadege kurang cacara katakan. Asal neuleuh ka dieu molotot seuri, asal neuleuh ka dieu kucem, asal neuleuh ka dieu kadege ieu seuri cara katakan pohara ngan teu bisa ditanya. Kukula ditanya ningali naon teu bisa teu ngajawab. Tah ka dieu deui berenggut. Pas mejeuna ka dieu seuri plek maut. Ya Allah ya Rabb. Aya anu maot teh letahna nelol ka dieu. Terus setik bagi panjang datang ke bujal. Letah teh orang panjang datang ke bujal. Masya Allah, eureun maot kula langsung teu ngeunah dahar. Asana meureunanan bangsa 3 poe 4 poe bat teu ngeunah dahar mun teu jeung daging hayam teu jadi. Gitu. Haju teu bisa sare.
ya Allah ya kadedelekeun bae eta nyerina sakaratil maut masya Allah kan tingkah-tingkah sakarat anu katingali kurangan rupa-rupa geus kuari mah kembali ka diri urang teh bakal maut kumaha engke bakal kembali ke orang tadi ayat tadi baca kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah pasti kembali ke diri orang aing engke lamun maut kumaha ieu tingkah teh ahli-ahli Allah para ulama nu belah dieu babari mautna jeung ngarenaheun katinggalina kula nyaksian sababaraha ulama jeung sababaraha guru hampir nararikmat katingali sakarat Gusti Allah tah engke urang geus maot pandian dibungkus salat begitu dibungkus ieu sampai kerteng naeun terus coba Haji Wawan nunggunakeun begitu naon ngaranna lapisan kahiji ditutup lapisan kedua roh asup terus dibungkus katilu urang aya di dieu ya Allah terus ditalian kenceng talianan jadilah pocong urang teh bakal kitu teh urang teh Gusti Allah nu agung ayeuna mah make jas jas lagi wallahu alam geus beres encan ieu meulina pokona nu jelas ginding we lah nu sayang laku deui kan tah urang dibawa ke masjid nu aneh aya seorang waliullah begitu dibungkus pakai buah putih terus dibawa ke masjid ari di luar negeri mah pan teu make kurung batang langsung maitna dibawa terbuka luhurna di zikiran la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ti imah ka masjid ieu na curug depan kieu tah kikieuan la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah imah hirup keneh ja la ilaha illallah la ilaha illallah kabeh ngomong imah mait berendanan hirup coba buka la ilaha illallah aya haji peni mah nu handap illallah atuh mah teu beres overdosis ieu mah la iya waliullah dibungkus curugna ketika la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah kaget anu ngagotong kaget ya otomatis langsung coba-coba orang buka dibuka bahasa maut kieu tadi bekikieu coba orang baca deui orang baca coba baca la ilaha illallah kieu deui la ilaha illallah la ilaha illallah je pada la ilaha illallah cenah curugna kikieuan ieu ngomongnya na itu wali mah teu pae atuh beralupatan kabeh ngomong biasa masya Allah ialah seorang waliullah ngarana Zunnun eta illallah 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 masya Allah karim teu maot wali teh ngan zahirna hungkul maot pindah alam nikmat nah komo teman Sayyidina Umar mah Sayyidina Umar maot begitu maut langsung salatan kubur gitu dikubur jero kubur kan ditanya man rabbuka cek Sayyidina Umar ieu kieu nanya ka batur cek Sayyidina Umar hei malaikat kieu nanyana
Sekali ini coba tanya, man rabbuka? Kira-kira ainanya pantar kula lamun ditanya model kosnya muasieun. Coba saya tak. Ya, aturan bisa gak jawab jadi henteu. Sidina Ali di luhur seserian bae ngintip, Sidina teh ngintip. Gideug we Sidina Ali. Sidina Ali kikian bae. Tanya deh, awas ya cek Sidina Umar. Lamun nanya model kieu bae, awas ya. Mulai kuari. Turunkan coba pertanyaanana suarana. Nah turunkan. Turun man rabbuka tah gitu. Allahu Akbar. Man nabiyuka Muhammad. Wa kiblatuka Baitullah. Selesai awasnya. Cek Sidina Ali teh tah Umar mah boro-boro keur hirup. Keur bae nage cek dina di jero kubur masih kene dakwah kene bae. Masih kene dakwah kene cacak-cacak lamun eueuh Sidina Umar ieu malaikat munkar nakir nanyana geus antapar ngan kuari mah rada deres kecuali bangsa tukang karung gitu eta mah rada kejem kene sebab loba oplos lailah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah wali teu maot tanda loba jelema anu maot dibuktikan ku Gusti Allah senyum nyarita jeung sajabana di jero kubur Sidina Umar lantaran geus wauh jeung Allah. Masya Allah, sugan aya gimbir sugan aya sieun ditanya ku malaikat munkar nakir tenang. Gitulah ahli-ahli Allah. Tinggal kembali ke diri urang hiji ketika sakarat orang di mana jeung kumaha. Masya Allah. Sedangkan eta perkara nu pasti nomor kedua ketika orang ditanya ku malaikat munkar nakir bakal kumaha ngajawabna. Sedangkan jawaban-jawabanana kumaha nu dipake karesep ku urang. Namun orang ningali dina kitab Qurtubi loba jelema anu salah ngajawab lantaran resepna leuwih resep batan Allah, leuwih resep karena urusan-urusan dirina. Abah menyeritakeun aya jelema dagangna jengkol bae datang ke resep jasa ka jengkol ditanya di jero kubur man rebuka jengkol Abah eta ya Masya Allah. Nah, berarti sih ya lah man rebuka karunggoni enggak sih mah langsung diseret. Ya Allah ya Rabb, para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, urang perhatikan pintu surga, sebab pintu surga nu mukana urang nu nutupkeunana ge urang. Paling istimewa lawang surga adalah menghargai kaindung bapa. Aya sahabat begitu makna maot cerik kokosodan. Begitu cerik ditanya banyak seorang sahabat sih maot makna cerik datang ke pohara teu harti. Akhirnya dibarepe kunaon ieu maneh make cerik popoharaan. Apa teu inget kada takdir? Ingat. Sedih ku maot henteu. Ieu naon nu dipake ka sedih? Nu dipake ka sedih teh hiji pintu surga teh aya dua ngebakti ka indung jeung ka bapa kuari emak geus eueuh. Jadi berarti pintu surga nu hiji geus nutup tinggal pintu surga nu hiji deui. Tah jadi kula teh kuari teh sedih teh lain naon? Hayang terus ngabakti ka indung jeung bapa lantaran didinya lah terletak ngabukana pintu surga. Kumaotna emak berarti pintu surga tinggal hiji deui. Lamun bapa maot berarti geus selesai pintu surga. Birrul walidain hese. Urang lamun geus maot paling ge bisa kieu we ya urang. Ziarah ka kubur. Namatkeun Quran jang indung jang bapa, maca sholawat jang indung jang bapa, sedekah jang indung jang bapa. Tapi secara langsung mah urang kan henteu bisa ngabakti. Beruntung jelema nu masih keneh boga indung bapa
sehingga bisa dedeuheun jeung nyaaheun indung teh kanu jadi anak ketika anakna ngabakti kanu jadi indung eta teh pintu surga keur mejehna muka. Masya Allah karim. Lamun urang ngabakti ka indung, indung ridoeun ka urang, eta surga muka lawang. Urang ngabakti ka bapak, bapak ridoeun ka urang, ya Allah pintu surga muka deui. Mustika nu aya di dunia adalah indung bapak nu mantap mun aya keneh indung mun aya keneh bapak eta pintu surga sing hade. Pintu surga geus ulah hese-hese datang urang ka imah indung bapak, Assalamualaikum, Waalaikumsalam, hampura, insyaallah tuh ulah mawajang abah tah rokok kentong, alhamdulillah sak abah da bu sia bisa aja sakai abah masya Allah tuh mawa gula mawa kopi kudu inget ka abah jang emak alhamdulillah tah kabeuki emak kula nyaho tah dibelikeun tah jang emak masya Allah sia ku hebat-hebat teuing jeung indung papan aing pokona mah geus kabeuli jasa hate sia hate emak ku sia nuhun luak dia kuek emak gabah aya keneh emak hate emang sedek naon amun aya mah satrek lewa itu mah garong tololnya itu mah garong antuk masya Allah ulah gitu ka indung bapak itu mah orang pondok tuh ya bukakeun pintu surga melalui khidmat ka indung bapak, bukakeun pintu surga ya Allah ya Rabb, bukakeun pintu surga ternyata babari ibadah urang mah jawali lain pan hese ibadah teh kan tingkatan-tingkatan aya tingkatan-tingkatan awam cara urang biasa bae bersyariat aya durik naikeun ibadah melalui thariqah atuh pindah tina syariat kana thariqah ieu mau ongkoh berthariqah tapi duit pamarentah dihakanan bae atuh tah ngaranna teu pindah norekat mah pindah tina syariat kana norekat geus atuh alam lagi beda bakalna moal daekeun nyana jadi jurkam moal daek ada duit pamarentah nu kos kitu mah karena bersyarat teu salah ngan lamun atas nama thariqah berarti pindah ti syariat kana thariqah engke naek ka dituna berhakikat hese ieu mah keur carita bae keur carita urang mah bersyariat bae geus lamun bersyariat mah sakumaha tadi urang make akhlakul karimah kos aya dina dongeng teh anakna ngadengekeun tatanggana kabeh ngalem ka emakna emak cak anakna emak teh cenah cak kabehan geulis jasa dideuleu jasa biasa bae tapi tatangga jeung babaturan nyebutna geulis ka emak teh aya naon sih di diri emak oh neng sebenarnya emak ayeuna leuleuh paras mah tuh biasa bae ngan mata mama teu pernah dideleukeun kanu jore-jore neuleukeun batur kanu bagusna bae nu jorena teu pernah dideuleu jadi sayup neng ceuli emak mah teu pernah didengekeun kana barang-barang omongan-omongan anu goreng geus bae teu pati didengekeun ku emak mah kitu keneh irung emak teu peuti diambekeun kana hal-hal anu teu bagus sungut emak teu pernah diucapkeun teu pernah ngucapkeun kecuali Al-Qur'an zikir sholawat jeung bahasa-bahasa anu bagus emak teh cire teh kadeuleuh teh cire ku batur mah semampai padahal mah biasa bae nu mantak semampai ieu teh teu kudu diet lantaran osok ngaluarkeun ala kadar milik mak jang pakir miskin nah iyalah bakal ketempona emak teh geulis demantak Allah manten neuleuh perangai jang naon atuh neuleuh haji pendi kasep aya hatena mah belewuk jang naon neuleuh seorang wanita geulis tetapi hatena henteu geulis anu diperlukeun ku urang teh anu hatena geulis di dunia mah moal lila
innallaha la yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Allah henteu neuleuh ka geulisan, Allah henteu neuleuh ka gantengan, ka kasepan, Allah mah neuleuh teh tah qalbu. Hirup urang kuari sabaraha tahun, meureuneunan kuari teh aya nu geus 50, aya nu geus 70, kos Haji Pedi. Haji Pedi mah teh ieu teh geus leuwih teh. Anakna geus kieu bae kapan ya bapak mati. Geus leuwih teh hirup di dunia teh. Tanu jelas mah kabehan kan bakal maot ya urang. Nya nu dideuleuh ku Gusti Allah lain beungeut sakumaha gantengna, beungeut sakumaha cantikna, awak sakumaha gagahna. Isuk bageto mah babagi awak jadi santapan cacing. Roh urang anu menghadap ka Gusti Allah. Mantap ketika orang hirup di alam dunia ieu teh kan dicoba terus ku Gusti Allah. Dicoba hal ta'ala al-insani hinu minad dahri lam yakun syai'an madhkura inna khalaqnal insana min nutfatin amsyajin nabtalihi. Kaula ngadamel manusia tina kumpulan sperma jeung opum, cai mani lalaki jeung cai mani awewe. Jadilah manusia nabtalihi, ku kaula bakal dicoba. Urang teh dicoba ku harta, dicoba deui ku sugih, dicoba deui ku susah, dicoba ku sehat, dicoba ku gering, dicoba terus bae dicoba. Nah ieu ku hari kan urang keur dicoba ku corona. Cobaan eta mah masalah. Jadi gerakeun ku Gusti Allah teh pemerintah teh seperti kos gitu. Dicoba deui ku hari teh. Urang teh ku berbagai ekonomi kahareupna makin parah. Makin parah ekonomi lamun kayaan koski emang bakal kumaha gitu. Ulah gimbir biasa bae cobaan ti Gusti Allah. Sebab naon? Urang terlalu ngeunah teuing hirup di alam dunia ye, komo di Indonesia supaya salamet urang ulah terlalu cinta dunia. Nu mantep nang Gusti Allah keneh. Urang lamun sakarat masih keneh aya nu dipeke ka cinta dunia, eta nu bakal berat. Tapi lamun geus eueuh di jero hate, masyaallah bakal geunaheun sakarat. Urang dicoba berbagai cobaan. Geus jelas tadi susah, sugih, sehat, gering. Aya cobaan per hari. Aya jelema neuk ningkatkeun ibadah ka Gusti Allah pasti dicoba. Pasti 100% dicoba. Wajen ku kumaha ge. Aya jelema getol jasa ka masjidna lantaran di kota naik mobil asal ka masjid naik model di Mekah lah, model di Mekah makan naik bus, asal ka masjid naik mobil bayar, asal ka masjid naik mobil bayar. Satu ketika begitu bayar dikembalian ku supirna atau ku kondekturna, kembalian barang dideuleu ieu kombalina teh gede teh. Mun ieu mah kan cerita di luar negeri, mun di urang mah nu ukuranna mah sabenerna mangan ge ieu teh naon kitu ngaranna 200 perak, tapi ieu mah jadi kombalian jadi 500. Kan kaget marehanana. Cipari jadi gagedean. Nah, turun, begitu turun bebeja ka supirna pir. Ieu kombalina terlalu gede, nu kuduna 200 dia jadi 500. Masya Allah, cak supir teh puguh pula teh ngahaja lantaran ieu jelema sigana mah hebat ka masjid bolak-balik, ka masjid bolak-balik. Dicoba ku kaula ieu dileuwihan, dicoba dileuwihan, nu kuduna mah ieu teh 200 jadi 500, kombalina teh jadi leuwih, ternyata bisa dibalikeun deui. Eta kan berarti hebat akhlak. Pernah ya nu belanja karung ka Haji Pendi? Pernah. Aju duitna teh ya leuwih. Datang ka kuari. Datang ka kuari. Tuh ngarasa milik panjang tolol teh. Nah, iya berarti kan gadahar lain hakna eta. Tuh dianggap milik kan kunyana mah belon kan. Kasaksian ku kabehan milik cenah nya. Nah, iya bukti. Aya kumaha di kuburanana. Ende kumaha. Tah, urang dicoba terus. Masya Allah karim. Tuh di urang biasa nyalatin ya galibna kan dibere sholawat
pernah terjadi kula nyalaten jauh ka Cisoka jauh penting deh hayang disalaten bae tadina nazar lain nazar wasiat yang disalaten ku kiai kadari itu atuh kula geus beres ieu kuluntang kulinting bae kula manggeus kieu bae di mobil ieu sejipen di ka mana kulun tak ke kalalawang nu ieu ke kalawang nu ieu horenganan can dibere sholawat tedek balik Masya Allah atuh lamun teu dijingjing mah ceulina balik sia goblok mah tah ieu kan dicoba ku Gusti Allah ya tuh geus ulah pikiran kanu kos kitu geus dibere ganjaran geus gede Masya Allah nah ieu urang teh dicoba dan dicoba dagang dicoba orang tani dicoba jadi kiai lamun teu lulus bahaya demantak loba jadi kiai teu lulus karena ke sirungan mulai datang camat mulai datang ngomong ke belah ditu bupati racun sama sebenarnya racun nugas gitu teh kudu dibejakeun maksudna ulah wow kula mau wow pisan jeung bupati akrab jeung gubernur akrab dan dandim akrab cuman duitna ulah didahar kos lamun urang ngadahar duit kos gitu Haji Pendi tajeng ieu tah dibere ku kula ya duit eta teu daek berjamaah salat ti penting teu daekeun geus pokona mah euleup-eupan we salat maghrib 2 rakaat naonan gara-gara ada duit ibu bupati maghrib 2 rakaat goblok udah coba ya Allah ya Rabbi duit nah orang dicoba makin kebelah dia makin dimomoy tak iya mah keur carita bae iya pan iya ketika pilkada di Barere mantap tuh barisa ibadah teh eta di Barere sebar duit kan aja aja di Barere sabaraha ulah zari atuh nah orang gak dirikan pemimpin ngadirikan tapi kos gitu nanti eta cobaan mulai cikuari orang beresihan iya bisa jadi mamalang ke ketika sakaratil maut orang teh dibere ngeunah ibadah ku Gusti Allah teh tina makanan anu teu bagus ari makanan nu bagus Mbak silakan bae dahar nginum jeung sajabana Masya Allah karim ya tah iyalah makanan anu teu bagus urang maot terus dimpandian dibungkus roh urang asup kadinya bawa ke masjid sholatin ngadenge urang saha nu ngimamanan Masya Allah urang aya di dinya roh Allahu Akbar ngadenge Allahu Akbar ngadenge Allahu Akbar likum bawa ke kuburan masukin ke jero kubur buka talina pipina tempelkeun geura kadinya katana anu kuari jadi kebanggaan urang teh unggal poe ria jeung ria we urusan pipi urusan wajah nya tuh kuari make masker bagus seperti masker cikula mah bagus ngan ngomong tuh jelas ngomong tuh jelas sebenarnya we pakai masker tuh bagus sebab eta teh hitung-hitung cadar tuh kuduna makan pakai cadar awe teh wari mah make masker ka imah ge make masker sok manta cai di mana ya itu cenah tidak getaji sadar oh naon kana lemburna pekong haji sadarna teu sadar naon neng naon buka maskerna tekan henge ya aduh kudu dawe itu ditutup ulah kadeulean tetapi karena budaya di Indonesia sok anehna kieu hari wajahna dicadar ya dirapihan ai ulin ke pantai ieu kan teu beres deui mah ieu dicadar ongko ai ulin ke pantai wah teu beres ieu mah ieu aju kabagi ku Haji Pendi di obrolan daekeun goblok ieu cadar naon ieu
tah nu baca kayak istilah mendingan kolbuna bae lah nu dicadaran daripada urang acak-acakan gerage urang kolbuna bae nu rapi innallaha la yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum kolbu urang cadaran geura nu mantak urang ibadah teh berat lantaran kolbuna teu dicadaran salat ka sisi ka gigir terus teu husuk sebab kolbuna teu dicadaran wah ka mamana keur salat inget ka karung keur salat inget ka motor keur salat inget ka mobil iya deui inget ka urang Karawang ya Allah ya Robi keur salat ya Karim tah ieu kan karena kolbuna teu dicadaran tapi lamun kolbuna dicadaran ulah aya selain Allah ketika orang dek masjid ketika orang dek sholat tunda heula selain Allah nah eta kan babari ta ngomong mata tapi ngalaksanakeun na hese iyalah aya ilmu na nu sok disebut ilmu thariqah didinya ta urang mun bersyariat bae mah hese thariqah mah kan ngawungkulkeun diri urang ka Gusti Allah sehingga ulah aya nu dilirik ulah aya nu dihiji be Allah ketika sholat orang tegap Allahu Akbar ka Allah baik mungkin bakal diberi kenikmatan tah nu mantak urang lamun geus deka lamun ka Allah baik kajian diriung-riung kajian kumaha biasa baik urang lamun di syariat kebenaran aya awewe hendak menghindar ti awewe hese ya sok laksana coba ge perasaan ente urang di syariat teh haju aya awewe urang hendak menghindar tina neuleuh ka awewe teu bisa sebab naon sebab qalbuna Allahan ketika aya Allahan ningali awewe cak Allah teh lain mahram biasa bae beunta mah beunta tapi urang cuek bae jadi pedi ku kurang geus dibere ilmu eta alhamdulillah teu katekan datang ka kuari kos ucing garong bae ngarekeb bae kos ieu mah azana ieu mah mun paeh masyaallah ya saya mah moal wau di akhirat lah teh hayang aing mah kajian teh mah aja kok dirantai sih yaho ieu innallaha la yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum hate urangna ieu kudu dicadaran supaya rapi ulah aya nanaonan mandak lalaunan masantren heula ngaji heula geus bisa ngajina mulai fokuskeun ibadah fokuskeun kolbu ibadah teh aya nu zahir hungkul aya anu jeung batin da ieu memeh urang ngaji mah hese tapi ketika urang ngaji lalaunan dan karak hayang fokus teh seperti eta nah jadi urang lamun aya Allah hamba di jero qalbuna naon anu diharamkeun teh babari dengan refleks teu hayang tapi di syariat mah urang eueuh Allah di dieu teh Allah teh ngan sakadar disungut hungkul berat urang hendak menghindar tina maharim-maharim tina nu diharamkeun nah beres disolateun bawa ke kuburan bukaan talina yeuna dibuka minha khalaqnakum ti taneuh maneh didamel wa fiha aidukum katana dibalikeun binha nukhrijukum taratan ukhra engke bakal dihudangkeun deui jaga ketika kiamat balikeun pipina antelkeun kana taneuh ieu teh sabenerna mah jenderal teu jenderal teu naon ieu teh kapten teu kapten teu naon ieu teh presiden teu presiden teu naon ieu teh bos sabenerna teu bos teu naon ieu teh bintang film teu bintang film teu naon ieu mah kiai komo kiai mah parantina kiai mah nemah ketika nyaritakeun maot ustad mah nemah ketika nyaritakeun maot emang parantina geus dina nikmat tetep tataban hiji-hiji plek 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 ya Allah ya Rabbi mulai poek urang roh urang aya di dinya ya Karim terus urugan kamari mah ieu teh mah urang tapi poe ieu mah ditincakan ku urang kamari mah bapak urang ieu teh nu dihormat ku urang detik ieu mah ditincakan ku urang
kamari mah ieu teh guru urang nu diagung-agung muridna teu pernah wani nyentuh tetapi saat ieu mah ditincakan ku muridna deuk kumaha coba selesai jero kubur talqin la ilaha illallah wallahu akbar la ilaha illallah beres talqin udah atawa keur beujeuhna dipelebah la ilaha illallah wahdahu la syarika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa yumiitu wa huwa hayyun la yamutu bi yadil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir bentak urang di jero bentak kullu nafsin za'iqatul maut leungeun urang ka dieu oh pae aing kullu nafsin za'iqatul maut aing pae wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhilal jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur urang hudang plek tiup untuk percaya apa ya gimana ngaji tiup bisa orang ngaragap aduh itu kuburan dek minta tulung kasah di dunia mah orang sulit loba jang ngegero-gero di jero kuburan dek kumaha ya Haji Pendi uzkuril ahdal ladzi khalta alaihi min dari dunya ila daril akhirah wa hiya syahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke memang haji ke di jero kuburan ngadengekeun terus saya selesai ya Allah ya Rabb urang bakal kos kitu tah Gusti eueuh dadaonan hirup sebab ketika orang diiring ke kuburan tilu nu ngiringkeun teh dulur dunia jeung amal nu dua balik amal nu milu jeung urang Gusti amal nu mana nu bakal milu bayang-bayang geura ku urang amal nu mana nu bakal milu ka kuburan salat urang kos kumaha puasa urang kos kumaha zakat urang kos kumaha babantu urang kos kumaha iyalah jeung sebuah renungan cara Sayyidina Umar mah tadi ditanya teh sieun manehana mah jelema nu ditanya cinta ka Tuhan Abdul Qadir man rabbuka Abdul Qadir pan geuna mah wa man nabiyuka Abdul Qadir kan geuna mah lantaran cinta ka Tuhan Abdul Qadir jadi pendi gak sok pan mamaca man rabbuka Abdul Qadir ya Abdul Qadir mana sih goblok ya atuh jangan Abdul Qadir na lain itu tah iyalah Gusti Allah lagu beres baralik pertanyaan kubur lamun urang bisa ngajawab pertanyaan malaikat munkar nakir geus nikmat tapi lamun urang teu bisa ya Allah aya nu hebat ya seorang wanita maut begitu maut ya Allah ya Rabb di jero kuburanna aya lawang dua ieu ka sorga lempeng nu ieu lempeng ka sorga nyana deuk ngaluncat bae kos kitu tah deuk ka sorga ternyata aya malaikat can bisa kuari mah heulanan deuleu bae deuleu tuh itu sorga ieu sorga kek ieu kula cek manehana dibere dua lawang kunaon nu mantek dibere dua lawang lantaran anjeun ieu dicandung dua aduh mantek kieu langsung lawang ka surga Masya Allah karim cek jana hanjakal ieu geus maot mun hirup kene salaki tita opat sekaligus kabeh kula boga lawang opat cek manehanana kayang sia tah mah nyandung ya ibu duit sia iyalah ya dua lawang seperti eta Masya Allah karim urang lamun nyaritakeun tentang lawang-lawang surga loba di awewe nu dicandung birrul walidain aya deui engke nu tahajud teh itu babari ngomongna doang urang babari jasa tahajud bae
wa minal laili fatahajjad bihi Al-Qur'an ge ayat ge saya tapi lamun hudang bete penting waduh puyeng eta kapan ke di jero kuburna teh ya caang ieu cacaang naon ieu bisa caang ieu tahajud masyaallah hanjakal baheula ngan 2 rakaat jadi ngan 10 watt 10 watt di jerona ya Allah ya Rabbi oh lamun anu 4 rakaat teh caang nu 6 rakaat teh caang wah haji pendi mah tahajud beurang peuting poha harapannya nama tahajud terus beurang peuting terus betololnya mah teu make ukuran itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah ieu mangan sakadar jang itibar hati-hati jang sebuah renungan urang bakal maut sakaratil maut urang teh kumaha engke bakal jeung di mana wallahu a'lam 2 urang teh ieu teh bakal dikubur sageus dikubur aya pertanyaan kubur kumaha urang menghadapi malaikat munkar nakir encan ke selanjutna bakal aya ba'ats hudang ti kubur digiring ka mahsyar aya mizan aya timbangan amal aya siratal mustaqim Gusti Allah nu agung nya ieu lakon urang hirup di alam dunia ngan sakedeuk dumandak saya marupil kurki be ibadah aya nu assalamualaikum waalaikum cicing bae assalamualaikum cicing cinta nasihat assalamualaikum cicing kaopat kali wallahi make sumpah abdi namu ka dieu hayang kapanggih tah aku sebab ngadenge wallahi udah cepet ka dieu aya naon henteu kula mah deuk nanya bae tadi assalamualaikum ka hiji jeung kadua katilu kadenge apa teu kadenge kon teu dijawab domantang teu dijawab cek maneh di dunia teh sakedeung jasa kula henteu sempet ngajawab salam-salam acan beusi kaburu maut lantaran ieu di dunia sakedeuk di alam akhirat mah beuh tungtung wates wangen di dunia mah paling geh cek manehanana ieu 100 tahun tapi ieu di akhirat mah ya kari aju urang di dunia nu sakedeung kabeungkeut ku urusan-urusan anu ngahalangan jang pisenangeun akhirat rugi amat cek marupil kun mantak kula mah geus teu kaburu ngajawab salam-salam acam daripada kula ngajawab salam mendingan zikir bae ka Gusti Allah batur mah geus aya nu kos kitu teh pemikiranana ku embung-embungna cacampuran jeung makhluk eta mah geus lain ukuran urang kuari mah kembali deui ka urang amal nu mana nu bakal milu jeung urang ka kuburan Gusti sedengkeun sakali amal eta milu ka kuburan engke dibahas hudang ti kubur milu bae terus ditimbang amal milu bae nu eta ngajembat di batan di siratal mustaqim milu bae amal nu eueuh bae anu naon kitu ngaranna anu tinggalin amal urang jeung urang na ieu lajang ngaragap diri urang hirup moal lila deui malila komo kuari ekonomi na keur mararacet kos kieu lockdown pabrik-pabrik wallahu a'lam nya tinggal urang ngaberesan diri urang mantepkeun ibadah ka Gusti Allah nu encan kapaham tentang rurukunan ngaji anu hayang ningkatkeun keyakinan aya engke guru-guruna supaya urang kabehan aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala.